pulang wae atau juga nu boloho. Duh, yeur ya, ye. Sepi wae kampus teh teh kamarana jelema. Kali-kali mah jeung ka onaran atuh. Heueuh, nyeun ka onaran naon atuh da bingung urang ya. Duruk-duruk atuh kampus anu rame. Motong-motong di duruk. Urang aya ide. Pokona masa kampus ieu sa gedung bakal bubar. Edeuk milu moal. Kumaha carana? Pokona mah aya alatna eh dagoan urang cokot heula aja. Tah. Ieu tingali aing boga ieu. Nyaho teh ieu naon? Parangina laju Persib ieu teh. Pan ayeuna mah teu meunang. Urang seungeut di kampus wanita. Hayu mah. Bener, atong sok loba kasieun ningali. Urang seungeut pan aya semogan ini lain semogan, semok detektor. Urang seungeut kitu teh, kayak kan ngiriming, kiriling, bubar kabeh eta mah. Geus bubar urang lalumpatan, oke? Hayu. Si Agus aja kan. Agus Ao. Ke mananya si Ao teh? Ayo atuh, urang nanyakan heula gantarna. Soalnya jangkung euy semok etana. Pake sapu bisa mah. Oh, ponok teuing pake sapu mah itu tuh jangkungna teh hampir 4 meter. Lumayan. Oh, ya, ponok pake sapu mah. Hayu urang nanyakan ka ditu. Urang nanyakan ka bengkel sugan aya, bawa ieu na. Cukup mah. Ah, gelo masih aya mah tihang parang parkir. Itu cabut tihang itu gantar na ieu na. Urang nyeung keonaran deuh. Siap lah. Mau ribut pokona mah. Oh, kemane lumpat deuh. Siap. Pokona mah bakal hade ieu mah. Turun ngerasa gedung nyalinya. Let's go. Kalaka ngompol, hayu buru. Ah, aing mah keun we pokona mah nyaho kabur we. Siap lumpat we geus rame mah. Siap. Urang nyeung keonaran deuh. Siap. Pokona mah sagedung kudu luntung. Banyak orang. Kan bisa ya dosen masih banyak wan. Oh, siap tutup lagi. Wuh, aman. Kayak pura-pura heh. Pura-pura we, ulin. Guys, kurang nyumput aja guys. Nyumput. Nyumput lagi. Siapa nih? Anu warna oranye heh. Orang ini mah biru, halus mah. Kasihan guys. Guys, ini ada ya. Terus. Pokoknya mah lamun-lamun kapangi tiba salah saya itu teuing heuh kade tong aku tong nunjukkeun di urang leuy teuing anu disalahkeun mending si Agus tuh si Agus gitu Agus oleng gitu urang mah teuing nyaho ame geunjleung we ieu sagedung buat geodalan dua lalu iya siap lupat cuma di sini gini. Jadi dari mana tahu? Eh, siapa ni? Masih, dengar.
Burung ini, burung ini si burung. Kabur, kabur. Gas. Berhasil guys, kita buat keonaran segedung bubar guys, pokoknya nama tong beja-beja, bye-bye.